janten ngaran tajwid jeung istilah teh nyaeta ngaluarkeun saban-saban harap kana hakna eta harap anu sakumaha dina kakuduanana eta harap. Nah kumaha dina larasan ieu nahatna harap teh sapaposkeun tina sifatna sifat harap sok kadangkala panuramanya dina tajwid teh kadang-kadang sok katatolerkeun pada eta anu sok disebutkeun dina makhraj teh tempat kaluarna disainggakeun kadang-kadang sok paselu kurang rata-rata sin jeung sod modelkeun dina naon gininya dina lapan dina Fatihah bahasa lagi gini kuduna teh sirotol sortea anu bahasa eta sorte ngagaduhan sifat hurufna teh sopir anu eta huruf sopir teh sapertoskeun itunya anu curutah cerdas sapertoskeun manuk sopirun teh sod geunikeunana ajeung eta mah dibacakeun langsung kana sirotol anu berkana sir tak ajeung dina sifat anu urangnya terutama ulah sampai ka pasal atanapi teh mah sok aya geuninnya jai jeung di ulah katanya ulah sarua tempat kaluar tempat beda-beda. Para sepuh sadayana dina yeun waktu simkuring ngana kudu akana kita mana nyata tajwid gitu ya tajwid naon magalantaranana cumaki erat hubunganana sareng urang dina ibadah naon sehingga terutamina dina tepat pangna urang diayatkeun pangna eta ilmu tajwid kedah dikaji teh sabab di mana-mana urang teu keuna jeung aturan tajwidna dina awasan mangka eta urang kaya salat teu maca rukun qauli nya kana Fatihah teh anak teu maca Fatihah kaya urang teu salat teu sah. Nah kumaha dina ieu dina tajwid teh itunya sakumaha diuningakeun naon hakikatna tajwid teh lugotan ceuk lugot wastilahan ceuk istilah anu di ayatkeunana dina kitab Hidayatul Mustafid jawabanana at-tajwidu ari tajwid lugotan ceuk lugot al-ityanu nyata kadar-kadar kadatangkeun bil jaid kalawan kalusan. Jadi simpulna dina tajwid teh aya ceuk lugot aya ceuk istilah dina ceuk lugotan bil eta sakur-sakur atanapi kadar-kadar ngadatangkeun kana kalusan sapertoskeun kumaha asalna urang itunya upama teh mah dina anu sok dilampahkeun urang biasana urang tara derek urang dilaksanakeun dina terutama nama taat ka Gusti eta teh kaya-kaya tajwid teh. Oke kumaha ngaran tajwid ceuk istilah wastilahan ai ngaran tajwid ceuk istilah mah ilmu nyaeta ilmu yuraku anu nganyaokeun eta yuraku anu nganyaokeun bi ku eta ilmu iqta ukuli harfit ngaluarkeun saban-saban harap haqqahu kana hakna harap wa mustahaqahu jeung sakur perkara anu ngahakna kana eta harap tina naon eta nu ngahakna kana harap oge kana anu ngahakna kana harap teh minasifati dina pirang-pirang sifat nahu wal mududi dina pirang-pirang matna huruf nyata anu kudu dipanjangkeun anak wa qari dalika jeung liang-liang teh eta anu bil sapertos mana kata gigi sapertos geunana dina ngipiskeun wa tafhimi ngakitu deui ngandelkeun warna mimah jeung saumpama janten ngaran tajwid jeung istilah teh nyaeta ngaluarkeun saban-saban harap kana hakna eta harap anu sakumaha dina kakuduanana eta harap
Nah kumaha dina larasan ieu harap teh sapaposkeun tina sifatna sifat harap sok kadang kala panoramanya dina tajwid teh kadang-kadang sok katolerekeun pada eta anu sok disebutkeun dina makhraj teh tempat kaluarna disainggakeun kadang-kadang sok baselu kurang rata-rata sin jeung sod modelkeun dina naon gininya dina lafaz dina Fatihah bahasa lagi gini kuduna tersiroto sortea anu bahasana eta sorte ngagaduhan sifat huruf nate sopir anu eta huruf sopir teh sapertoskeun itunya anu curutah cerdas sapertoskeun manuk sopirun teh sod geunikeun aja eta mah dibacakeun langsung kana tersiroto anu berkana sieun tak ajeun dina sifat anu urangnya terutama ulah sampai kapas atanapi teh mah sok aya geuninnya jai jeung jin ulah eta ulah sarua tempat kaluar tempat beda-beda atanapi teh amanya dina naon dina dal aya anu titikan sareng anu henteu pan wenten eta teh sirotol ladzina tunya ladzina ulah ieu mah sirotol ladzina jadi ulah wa mududina kitu deui jeung sifat anu kudu dipanjangkeunana itu nya hakna harape ieu madnaon wa ghairi dalika jeung lian eta misalkan sok aya dina bahasa dina Al-Qur'an terutama dina Yasin aya bahasa dina ulama tajwid muniakeun aya sakat ai hartosna sakat teh nya liren sakitab bari ulah kawata hartosna ulah aya nafas kitu nya langsungkeun sanes waqaf modelkeun dina ieu geuninnya ayatna qalu ya wailana mambahsana mimmal qadina hada eta teh ulah nafas di dina urang sok kadang-kadang mimmal qadina hada dibalikan kumalamun kitu anak lamun kitu berarti urang teu gunakan ilmu tajwid anak terkena jeung ilmu tajwidna doraka anak naon ngaos Quran bening gini diingatkeun dina naon dina kitab Tuhfatul Atfal Syekh Sulaiman Jamjuri gininya al-ahdubi tajwidihat mulad imun malam yujawidil Qur'ana simun wajib kanu ngaji Quran ngaji tajwid doraka mun ngaji Quran tanpa tajwid gitu ya doraka jadi kadang-kadang urang sok kadang cuma seueur pisan jalmi pada maca Al-Qur'an anu sedengkeun eta naon anu dibaca Al-Qur'an teh awal Qur'anu ya anu ai Qur'an tetkal ngalakna mung dibaca tapi ngalanat eta meureun eta teh teu jeung tajwidna eta penting terutama kamar kali urang paling mungkin keneh urang karena dina keban ieu sabab non dibahasakeun di jalur yaum di jalur god hartosna non pemuda akan nabi munakayu masa ayeuna bakal ditelak nanti teh jadi pemimpin yang akan datang teu aya sebung ge saha mun teh mangkantikeun iliwati urang-urang mengpangmungkulnya urang kali sadayana anu nuju taraf belajar ulah sampai kapan kadang-kala di non urang logis di mana-mana di SDW ka kelas genep ngaos teh nya beus dengan sanawiyah aliyah makantananya ulah nya aya pegahna padahal satu untuk ngalayal mah masih kene aya macam jiwa eta nyawa di awak urang eta kawajib tentunya jadi ke tajwid kedah diutamikeun sabab lamun tanpa tajwid dina awasan Al-Qur'an utamina doraka ngaji Qur'anna macana doraka berkah dosa ya salawat maka palingan atuh dina Al-Qur'an diuniakeun warotilil Qur'an tartila eta warotilil kudu najwidan anjeun Al-Qur'ana kana Qur'an mah tartila kalawan tajwid anu sabenerna penting tajwidnya urang sok pasaluh sin jeung sod ras dal jeung za ras di kaf jeung qaf wah maka mungkin urang diuniakeun non mahraj dulu sampai ka terang
insyaallah dina bagian sebelumnya insyaallah bahasana lamun sedina di ngomong santi mangeureun pasaran upami ke masa belajar mulai sekolah mah diklatnya itu akan pisan lah. Mudah-mudahan alhamdulillah dina waktu sebagai agung nangeureun pemuda Irmas maka ya kuliah sebut teh mangrupikeun momentum kanggo urang supados naon nambih-nambih dina kagiatan Ramadan. Dari kamari nu kapangker makanya Maiwan hayang kuliah subuh dan biasa apanya 2 tahun kapangker mah wayana Allah Subhanahu wa taala dipasian ujian pandemi teh alhamdulillah mudah-mudahan pemuda Irmas dan utamina DKM Hikmah oke para DKM Allah Subhanahu wa taala sing dipasian katakan hati-hatan demi keur ngamajengkeun di DKM supados di mana daya seputih biasa ngaraskeun anak sapertos sakumaha anu alun-alun kapuhur anu pos dilaksana. Eta cenah da kuring mah teu apal. Nah, dina larasan yeun cenah maca paguralang itu ieu teh ajeng dina larasan anu kecap dina udur dina agama teh aya udur mahdur ditunya aya wer mahdur atos nama mahdur mah dihampura aya pangampurana sapertos kumaha anu aya disebutkeun udur mahdur anu mahdur teh sapatoskeun kapungkur antes we dah aya kaulama aya kabar ajeuna teh jauh lakona kinten-kinten 20 kilo ari ayeuna mah lamun sieun nyebutkeun dina larasan agama teh tiasa teh asa teu keuna kitu naon sababna anjeungan narahampur banyak gitu nya nah ieu mah lamun sieun disebutkeun teu apa kana ilmu-ilmu naon teh teu keuna sababna para ajengan para ulama teu ngagunakeun kendaraan tebi atanapi teh mah sampai kalalakeun ramin alhamdulillah ya mudah-mudahan sadaya dalam muncul dinakeun kana dosa mah ya Allah ya Rabbana ya Karim dina larasan urang ibadah tempat didasari ku ilmuna anu capeknya capek kumaha anas dadas taagam dadas tuur dan pelaktaran haram ke pasar agama dina ngalaksanakeun ibadah itu kena dengan wa tafhimi deui anu wa mududi jeung anu sifat-sifat eta nanon hukum-hukumna dina Al-Qur'an aya kumat naon marparki teh matamkin tah eta teh kudu apa seperti kumaha teh apa teh dina aya geuning dina Al-Qur'an aya bahasa ya dua kumpul dibacana teh kalaka kumaha kakak puyitumnya kakak puyitum itu padahal puyitum ya Ratibat parti ambedakeun antara istifham sareng ibab model nah aya eta cuma 2 eta mah dina Al-Qur'an dina surat Yunus sungguh aya syukur dina mat anu urang kedah diketahui sok kadangkala apanya dina matobi lah matobi saur ulama tajwid teu meunang dikurangan teu meunang dileuwihan dina 2 harkat kumaha lamun dileuwihan atawi dikurangan haramun pangkatna haram paurenya aya dikaji nya kudu dikaji dina ilmuna terutama itu wa katartiki oge sapertoskeun naon dina ngipiskeun kudu dipiskeun anu kumaha wa tafhimi jeung anu kudu dikandalkeun anu kumaha dina aturan sapertoskeun mana dia dipiskeun teh sapertoskeun lafaz Allah memehna DR eta wajib dipiskeun sapertoskeun lillahi teu meunang dibaca lillahinya eta akibi lillahi lamun anu tafhimi nya kitu sifat kandel udah dikandalkeun ditafhimkeun sapertoskeun naon kitu lafaz Allah memehna jabar atanapi PS wallahu teu meunang dibaca wallahu nya dina hukum roh nya ayat tapi wa nahwima jeung umpamana tapi sapertoskeun dina waqaf nya para ulama sadayana waqaf leuweun sanes dina waqaf kan kawajiban kudu dilihan seminimalna 3
tilu kalimah berama kok dilepaskeun we nya anak dilepaskeun meureun dosa ya Tras naon kagunaanana atanapi fungsina eta tajwid teh makoyatu ilmu tajwidi naon aitueun kagunaanana tujuanna ilmu tajwid teh jawabanana koyatu ari tujuan ilmu tajwid teh bulughuni hayati nepikeun panuntungan ilikoni labdil Qur'ani dina nganyatakeun lafaz Al-Qur'an dina saperti kumaha alamatul ya kana perkara nu dibaca hartosna keur ka aya juga ilmu teh supaya dina larasan bacaan Al-Qur'an mah kudu bisa kabedakeun antara jeung Quran ulah ieu mah adalah teh buku tak dibedakeun juga harus aya dina seperti bin minal hadrati nabawiyati absofiyati ti payungeun munggu nyata para nabi dina pada anu tanpa sehat-sehatna dina ngadimunikeun mah urang masuk kadang maot geus pasalia eta wakilah bahkan cek sapalina kaul mah sapalina ucapan goyatu ari tujuan ilmu tajwid teh saun lisani ngaraksa lisan ngajaga lisan anil khotoi tina kasalahan dina salah maca beuneu kasalahan maca dina naon fi kitabillahi taala dina kitabna Allah subhanahu wa taala nya Al-Qur'an tajwid teh kagunanana keur maca dina kitab Allah ya Al-Qur'an sabab supaya naon supaya eta urang teh omong maca Quran tapi teu doraka bisi kitu aya itu panceunah jeung aya tajwid jadi mata bahagia dan baina Al-Qur'an pantes kitu nya aya diantawisna para sepuh sadayana anu jami di mana tos di kuburna tos puluhan tahun nalika dibongkar kuburanana eta naon jasadna masih kene beleger nya geus puluhan tahun kabuktosan kapungkur di Sinang Barang aya 30 tahun kira ngelakuin cenah eta kuburan barang dibuka teh barang bade dialihkeun balagar we sapatoskeun kitu nya anu neme kene ngantungkeun teu make burung tasana yang ditaros-taros kaludi nah kulo ieu naon teu waktu di alam dunya diantau teh jami eta sok nyeukeun kana maos Al-Qur'an tuh mata eta Al-Qur'an di mana-mana dicerekeun urang jasadna teh buruk teu waktu dikubur sok saros-saros lami eta teh netelakeun ku jami ka anak abang eta jami teh kalebetkeun kana jami bagian eta kuayana mana bacaan Al-Qur'an geuna jeung tajwidna kitu nya adapun jeung teu geuna sareng ilmu tajwidna tetep jadi kalah dosa kumaha ari masalah ngajina belajarna kana ilmu tajwid teh hukumna kumaha sunat naon atau nabi makruh naon soalanana mah hukum syar'i naon ari hukumanana ngaji fi ilmi tajwid dina ilmu tajwid jawabanana itu dia para mukasyarena atajwidu ari ngaji kana ilmu tajwid lahil apa henteu make sulaya deui teu make parebutan deui ulama tajwid sadayana sepakat fi annahu dinasanya ngaji kana ilmu tajwid teh fardu kifayatin hukumna teh fardu kifayah nah kumaha fardu kifayah mah sapatoskeun urang naon anu kamatian dinajahkan nyolatkeun dinajah eta fardu kifayah atas fardu kifayah teh di mana-mana di naon di pigawe ku saurang maka gugur kabeh atas nama dikawati baca sadayana ngan di mana di pigawe ku saurang maka gugur dosa dina meureun kieu cek logikana mah di mana-mana sakampung Tangeun Kolot teu aya nu ngaji kana kitab tajwid kitu nya kana ilmu tajwid doraka sadayana urang kampung Tangeun Kolot aya we saurang nu ngasantren atanapi nu ngaji teh ilmu tajwid supaya bisa kagugurkeun kana dosa-dosa. Alhamdulillah sok para mengatai ayeuna hukumna urang masih kene belajar sasepupan itu ieu ilmu tajwid betul sudah digali ulah cek periwasa ala kadar we ngaos Quran teh apa nya teh hidang kopi pak jeung sadabi teh sampai kaki omong macana naon beunang tapi teu kana jeung ilmu teh apa tapi eta teh berarti urang salah tuturut muning nya dapat dapat ucan dipanyakeun eta teh dosa
teu tanpa dalil kumaha keur macana atanapi ngagunakeunana kana ilmu tajwid wal amalu ari ngamalkeunana ari ngagunakeunana ai makikeunana atos atanapi mraktekeunana urang nalika maca bi kana eta ilmu tajwid kana Al-Qur'an hukumna kumaha eta padu ainin eta padu ain anak padu ain beureut hayang-hayang urang teh kudu we sadayana ge tiasa padu ain sapatoskeunna tepane padu ain teu bisa diwakilkeun urang euy pangwakilna pangkuasakeun poe ieu misalkannya atanapi pangsalatkeun subuh ieu teu bisa ye diwakilkeun tiasa padu ain mah nyata notok ka masing-masing pribadina itu bisa diwakilkan kan usahanya anak fardu ain hukum nabi lamun urang tiasa teh tetep edo kasaha ieu teh ala kulli muslimin asatiap damais Islam lalakina wa muslimatin jeung Islam awewena istrikna minal mukallafina direng-rengan jami-jami anu mukallafah anu mukallafah teh balik berakal jadi cenah ulang-ulang boga sakap kainga ilmu tajwid macana padu kifayah keunai batur we urang mah keun bae teu tiasa kitu dan sabab keur waktu mangkena mraktekeun Al-Qur'an mah padu ain kudu bisa masing-masing atos naon bisa masing-masing teh di mana-mana urang bisa dibacakeun teu keuna kana ilmu tajwid dosana ka urang teu bisa baca ese nya urang mah lamun seurang teu dipasian kasadaran teu bisian kana gimana anu kieu kana penggalian kana ilmunan teu sok aya paribasa alam seras deui umpama teh mah urang sok aya naon menakan upami teh mah dina naon mahraj hurufna anu sifatna pasluk keneh teh modelkeun naon modelkeun alaf hamzah jeung ain kalak kadere modelkeun a'udzubillah kalak a jadi ku ain atanapi amanu kalak amanu ku ain teh ajeun deui sapantes berkaayanana urang erek naon erek kana kaji urang yang menang ko rahmat atanapi teh barokahana da tegeuna atuh jeung ilmuna maka kudu digali anu alhamdulillah urang dina yawartos tiasa ti antawina kitunya karena ilmu tajwid kami karena kali ulah sampeka naon kitunya di mana menjak dewasa lamun jam urang da bakal ilmu tajwid arek dikumahakeun masa generasi akan datang kalau mata terutama nama mengpanggungkeun kitunya saterasna urang ngagunakeun dina urang nerangkeun perkawis dina mahraj huruf tempat kaluarna huruf anu sebagai sadatan urang ngalakat kana matmat atanapi hukum-hukum dina Al-Qur'an dina anu hukumna idhar atanapi maca ibnu fasir jeung sajaba-sajabina aya urang nerangkeun naon kitu mahraj huruf Paslun bi bayani adami mahorijil hurufi dina ieu pasal rek mertelakeun pirang-pirang bilanganana mahrajna huruf tempat kaluarna huruf. Jadi memang dina kaluarna tina paham tapi aya khususna aya kata kaluarna. Am ieu mahorijil hurufi aya sabariji aya mahraj huruf teh. Lamun ditaruh teh aya sabariji mahraj huruf teh dina Al-Qur'an dina ulama tajwid. Iya ay mahraj huruf teh sab'ata asyara mahrajan eta aya 17 mahraj sab'ata warna huruf anu eta huruf 28 teh mahraj dina Al-Qur'an itu aya 17 mahraj alal muhtari menurutkeun kaul anu bener kaul anu sahih ceuk ulama tajwid ta eta nu 17 teh dijaka sabaraha fase atanapi biasa sabaraha kelompok amal di hadis sabata asyara mahrajan laha dina eta anu 17 teh ngagaduhan naon kitu ya tempat khususna satun satu mawadiah eta ayat 54 tempat kaluarna huruf teh mana anu 5 teh hiji aljawbu hiji jawab atau jawab teh paham golongan
Ras deui kaluarna huruf teh aya di kaduana wal haku nyata tenggorokan. Bae ieu nya beuheung urang kitu. Ras deui katiluna aya di marodul teh lisan, walisan lidah dina ledah ieu mah. Wasapait wasabatani kadua kaopatna aya marodul teh naon sapataen nyata bibir dua. Sapotos mana sapataen teh anu aya dina bibir dua sapotoskeun ngucapkeun naon itunya wau atanapi teh maba itunya eta tina bibir dari misalkan urang ngucapkeun wau teh naon calana we nya dasarna dina tempatna mah bisa wal haisu kalimana eta tempat marana teh nyata haisu hartos ambatang hidung kita mah kata tertipu jadi nama aya ma'ruf itu ketentuanana. Jadi kesimpulanana para ulama sadayana ma'ruf teh sadayana ayat 17 dan 17 teh ngangkat tilu 4 kali 5 kali 4 hurufna hiji tina anu kaluarna teh dina jawab hartosna golongan paham teh kaduana tina naon hafu tenggorokan hati luna tina lisan lidah aupatan tina bibir kalimana tina haisu tina hidung batang hidung makia qaidatu allati yurabu biha mahradul harfi nakuma ari anu disebutkeun qaidahna atanapi fungsina eta bisa kanyawan eta mahraj teh iya eta anu disebutkeun mahraj teh antus kina harfal kudu nyumpulkeun anjeun alba kana harap autu sadidahu atanapi kudu najidan wa tadulu alaihi hamzatal wasli summa tusgo ilahi pae suin qadwa asabtu kana mahraduhu atas wakilah. Jadi di mana-mana yang kanyaokeun eta mahraj teh sok paehkeun eta harap atanapi tajidan eta harap terus asupkeun hamzah wasa hamzahan sabatoskeun mana sabatoskeun ba nya tah eta ba kumaha mahraj teh asupkeun hamzah wasa teh aya tungtungna abdunya ab tah teh berarti dina bibir ba ge nguningkeun ba teh calangap bisa mah nya ba misalkan dina teu bakap heula aya ning calangap enten disebutkeun ba teh teu kitu atanapi wau teh calangap biasa tetap dina bibir kaluarna terus kembang ab jadi bakal kuningan bakul bak teh geuning dina bibir mana anu hiji anu urang terasanana dina anu tu anu bieu lima teh mama rodu awal wa kam panjang ujung minu aya sabaraha hiji mahrodul awal jeung sabaraha hiji kalwa hurufna al mahrodul awal ari mahrodul kahiji eta naon jawab tadi teh jawab golongan ya paham ya jeung kaluar tina eta harap jawab teh wayah nutu minu salah satu hurufin aya 3 huruf jadi anu kaluar tina jawab aya 3 huruf mana anu 3 huruf teh alifu kahiji alif tina jawab alif kalanap mata pantas gitunya lamun seung dina naon sifat huruf aya naon aya anu dibahasakeun naon infitah buka padakeun mulikeun kaf aya infitahnya kaf dari misalkan itu paham nama bisa mah keuna eta di naon gitu wau nya kitu deui kaluar dina eta jawab teh wau wayau nya kitu deui jeung ya asakinatu anu dipaekeun hartos sama alif wau jeung ya diantausna eta sama masih kene kaluarna mahraj teh dina jawab anu sok dibahasakeun eta anu diri teh huruf mat panjang panambah asa urang lamun dina rasa panambah eta upama teh mah gara dipenekeun ya alif qalu dan dibaca qalu penek tapi wau na penek ada kitu na jeung ieu eta dina mahraj
Pasti kan mahrojnya ayah deui mahroj anu paripawas teh mah mahroj non tadi teh haku atasna tenggorokan. Jadi biar tina jawab mati lu kaluarna aya tina haku atasna tenggorokan sabaraha eta aya genep. Anu dibahasakeunana huruf qola nya hiji hamzah dua ha tilu ain opat ha lima genep anu sok disebutkeun eta teh huruf idhar. Tangunikeun hamzah teh kajeng hamzah teh dina panganatna anu deukeut kana dada oge sareng ha ageung meureun kumaha urang pasluk teh urang lamun dina terutama mah dina tarawih macakeun alhamdulillah teh dina wasdu hati hatenya dina tengah-tengah tenggorokan dari ka dina dada alhamdulillah cenanya upama rap eta usah pelan balik sangat sabar banyak urus dina Fatihah aya ha ageung dina alhamdulillah dina alasan ulama tajwid itu teh supaya naon supaya marana dina maca Al-Qur'an aya di hamzah terus ha teh aya ha anu dina kaluarna dina jero dada dina deukeut kana dada aya di ha anu tengah-tengah aya ain ha alit eta namanya apa sama anu kesukarene kos jim ha eta pasti naon deui aya di mahroj teh naon anu adna haqi deukeut kana lak-lakan modelkeun naon modelkeun ieu kha tanya kha jeung jim kha mah sumber kasihan kan ha eta tadi antarna urang dina mahroj di waktu diingatkeun bahwa yen dina alwana teh aya tempat khususna anak lamun sekurang eta mah hiji huruf teu ditempatkeun dina teu dikawarkeun dina tempatna khususna berarti urang dong dosa dina maca Al-Qur'an terus ulama-ulama tadi oge nganiakeun Kangjeng Rasul seueur pisan jalmi-jalmi pada maca kana Al-Qur'an ai sedengkeun Al-Qur'an kalana eta meureun nya yang kawika jalmi maca kana Al-Qur'an teu jeung tajwidna benten baca anu sanesnya teu make aya ayaan itu nya ada tenang hukum kudu aya tajwidan kan nanti urusan ke kalian tajwid namanya mahroj kadua kita mahroj non berarti halki kita tenggorokan kitu dina laresan non urang seolah-olah ngawas bersama dina yang wangkos anu sabuma lagi Al-Qur'an teh terus diketahui sebagai pedoman kaum Islam sebagai anak sebagai pedoman dina Islam urang telah menerima kalina dina hadina buah dina naon dina isina gitu nah supaya urang dina ngalangsakeun dina ngalangkahkeun saharina samalna jeung paripurna langkah-langkah urang teh kudu bener Al-Qur'an gitu. Mung sakitu para pemirsa sadayana ayo waktu pasageun mudah-mudahan sing aya manfaat sing jadi ilmu keur urang sadaya terutama dina keur ngalaksanakeun ibadah Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq wa hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.